Aya hiji jelema masantren, geus masantren tuluy manehana ngalalana. Masantren teh sakadar ngaji Alfiah mah leutik, sakadar ngaji Johar Maknun mah ku santri mah sakiceun, ngaji Samsiah mah lah atuh sapira Samsiah malah di Pandeglang mah anakna gede ngaranan di Siti Samsiah atuh babari tah mah nu ngaran Ukudul Juba, nu ngaran Jamul Jawame euweuh nanaonan ku santri mah, komo Pandeglang Serang mah tangkal kiai, tangkal ustad, kebon buya ieu Serang, Pandeglang, Rangkas Bitung. Urang Tangerang masantren teh kapan ka Pandeglang? Boho, tuh lain lalagaan. Masantren teh ka Serang, ka Pandeglang. Rama sim kuring pun rama atuh pan masantren teh di ditu di Kiai Prawira. Weh, ngarencang sareng Ki Bustomi almarhum almaghfurlah. Taha di kulon ngaji teh. Mantak nek ngaji naon lah tuh di kulon mah, nu ngaran ngaji Nihayah teu aneh, nu ngaran ngaji Raudhah teu aneh. Tah si budak teh masantren beh jago ngaji teh. Ditanya nahu sagilak, ditanya ma'ani bade bayan sakicep. Komo ditanya pikih mah ulah ditanya, aing mah pikih mah tuh sapopoe aing mikih. Ih, babarieun teh budak teh. Ya Allah, ngan kabelah dieuna asal ngobrol asa pang pinterna, tulak cangkengna geus lain di cangkeng, diceli. Masya Allah, mun aya masalah asa panghebatna bae, teu bisaeun kiai eta mah ka aing. Lamun aya naon sia mah ngaji teh kara kamari ka aing deuk ngaji naon. Lamun aya pasini pasini ketrukeun ilmu sia jeung aing ambu. Ieu horenganan ilmu nu hese mata ngomean eta. Dipanggil ku bapana, sia ku aing dipasantrenkeun meureun 10 15 tahun mah aya kabeja. Sia teh bisa ngaji, cak batur bisa ngaji teh cak aing mah encan. Di mana ke masjid, di mana dicarekan-nyarekan deui, di mana kaciduhan nyiduh deui, di mana digrokeun teu nembalan sia marah, di mana ngegrokeun batur nembalan batur teu nembalan sia marah, can bisa ngaji kos kitu mah. Euweuh nanaonan, euweuh nanaonan ngaji kos kitu mah. Mondok deui sia ka ditu, mondok deui, biayaan ku aing. Abah jages beak cak jala ieu kaler sakaler, kidul sakidul, wetan sawetan. Masantren deui sia kos kitu mah can nanaon teh mah, kakarak bisa baca kitab, bisa narkib, bisa nakrir. Heuh, euweuh nanaonan ngaji kos kitu mah. Ngaji deui sia ka ditu, pangnuduhkeun atuh abah ka mana ku aing sia dituduhkeun ieu lalakon teh di Baghdad. Sia kuari ti dieu berangkat sekitar 100 km, didinya bakal aya jelema boga santrina ngan tilu, teu meunang leuwih, santri teh tilu bae. Aya anu maksa kadinya hayang opat teh, nu hiji kudu kaluar. Tah pasantrenan kiaina anu memehna ge geus eungap kieu amat ya aing mah santren. Ya biasa loba santren teh urang mah pan hayang ka nu loba santrina kabeh babari maling kerak. Ieu mah lain. Santren teh ku saeutik cenah santrina, ya Allah ya Allah. Dilaksanakeun pesantren ka ditu. Ngajina lain ngaji amil jurumiyah, lain ngaji sorof, lain ngaji nahu, lain ngaji ma'ani bade bayan, ngaji teh digawe. Tuh angkatan taneuh, tuh bawaan batu, tuh sia itu tuh pindahkeun ka anu. Nurut we geus satahun teh, geus satahun. Cak aing iraha ngajina, kok gaji teh kieu? Bebeja deui ka bapana, "Abah, jagening ngaji teh kos kitu, titah gawe atuh." Gawe mah maning di lembur, digaji meureun digawe di lembur mah. Komo haju daftar ka Aat maka dia jadi pelayan, tina teu digaji ge maling-maling kadu atuh. Tah, Abah, seperti eta cenah. Siapa teh ya terus kan kesimpulan nama teruslah 3 tahun didinya karasa, si horeng ieu ngaji teh teka caritakeun ilmu-ilmu nu digaweanana aneh, ilmu teh teu kudu deui. Kesimpulan mah hasil ngaji kitu we. Ayeuna mah mun neuleuh nu saluhureun isin nu sahandapeun karunya, nu paling hebat, nu paling hebat mun neuleuh awewe teu hayang. Neuleuh awewe teh biasa-biasa bae kos neuleuh kadal. Pan ari ieu mah dikiaikeun ku batur, lamun aya nu ngicepan jahe beuh. Komo si eta mah teu kudu dikicepan, ngicepan sorang. Jeung deui nya mah lain awewe bae, keboreuneuh ge dikicepan. Brengsek ieu mah, bajingan. Ki Ato ulah disangka hebat, kadeleuna kos kitu kos kiai sarua teu meunang manggih nu bahenol bahenol. Tah, ieu hayang neuleuh awewe biasa-biasa bae bari teu ngarobah tina sikap kestabilan diri jeung kanormalan. Horeng aya elmuna nu mantak Tuhan Syekh Abdul Qadir luhur diangkat jadi wali, kabelah dieuna Gus Dur diangkat jadi wali, belah dieuna Habib Lutfi beuh nya kasep aya di nyana, Habib aya di nyana, pinter aya di nyana, wawasan aya di manehanana, pergaulan aya di manehanana. Endek saha awewe nu teu resepeun atuh ka Habib Lutfi mah, aya kabeh di manehanana. Haju loba di nu harayangan, baik kalangan syarifah komo kalangan ahwal mah. Apa manehanana haju hayang henteu? Apa teu normal anakan? Kapan sih ieu mah nu kanyahoan me opat, nu kanyahoan kurang, nu teu kanyahoan wallahu alam, jajuri kabeh tah mah. Ilmu eta horeng nu hese teh, Gusti Allah nu agung. Ayeuna geus karasa, ya Allah, neuleuh nu sugih biasa bae, neuleuh pejabat biasa bae, malah mun neuleuh polisi teh karunya sia teh bakal ka sorga apa ka neraka hirup kos kikituana. Mun neuleuh tentara teh karunya, maksudna karunya sia teh bakal salamet apa henteu. Cacak-cacak aing dikiaikeun ku batur, bapak aing ge sakitu hebatna, wallahu alam, sebab hawa nafsuna masih gede keneh. Teu ngarahoeun batur teh. Aing ye masantren teh geus datang ka dia, balik ayeuna ka imah, katingali ku bapakna sieup. Kasieupanana lain deui eta, ya Allah ya Rabb, ngurusan bapa pohara isuk-isuk lain ku pamajikanana diurusan teh, ku anak nu tadi teh ya. Kebutuhan bapak misalnya hayang cai panas, cai teh, kopi, manehanana nu tandang. Nyeusehan baju bapak teh lain ku pamajikan, tapi ku manehanana. Segala rupa teh ditangkes ku manehana. Hebat aing boga anak, insyaallah, alhamdulillah ya rabbil alamin. Hiji mangsa, hiji mangsa bapakna hayang dahar jeung hulu embe. Kebeneran sekitar 20 meter tidinya aya warung ngajualan hulu embe. Di Timur Tengah mah kitu, kos di Arab. Akhirnya melilah si anak kadinya, nunggus dikemas, dipasak sakitu bagusna, dijingjing ku manehanana. Kira-kira bangsa 10 meter deui ka imah, dibongkar ku nyana, ku anak. Cokel matana, cie, didahar we mantep sorangan bae. Celina ku nyana dipotong ke dahar. Letahna di dahar. Otak dah, otak paneunah, otak mah mantep. Heuh, polo tah kudu boga polo mantak ge. Polo na ya Allah di dahar keneh mah, Masya Allah. Geus eueuh nanaonan dibawa ku ya ka imahna bah ya hulumbe. Alhamdulillah dibuka ku abah na kaget. Heh, ayo matana ka mana? Pecak bah matana bah, embena pecak. Ai celina embena torek bah. Oh, ai letahna ge eueuh taweuhan bisu bah embena bah gagu. Dibuka ku nyana aja polo lagi eueuh ieu nya eta atuh bah. Ceda bedana teh embena teh keur hirupna teh botak eueuh nanaon. Cak bapana tuh balikeun deui ka ditu, balikeun. Aing deuk dahar naon, balikeun ka ditu. Bah, perjanjian anu boga warung di mana barang geus dibeli cacat sakumaha cacat dage tidak bisa dikembalikan deui. Atuh sia bodo amat. Wallahu alam kula nu bodo atau tukang warung atau bapak nu bodo. Sia. Kumaha sih? Ieu kumaha ieu? Banyak aing ieu hayang hulu embe ku sia dibere hulu embe kos kieu. Ti dituna kieu bah. Meureun kieu maksudna mah bah, ai kolot mah meureun ulah sok ngadahar barang nu bagus-bagus. Geus be kena anak bah meureun ngadahar nu ngeunah kolot malah atuh cukup we tulangna goblok sia. Ka aing sok kumaha naon meureun kitu bah. Ja meureun aya babasaan kolot mah lamun boga anak ngeunah, tapi anak mah mun boga beuh kolot nyang carung. Kolot mah lamun boga anak teh tah jeung sia, tah jang sia, tah jang sia, tapi anak lamun boga indung teh jeung bapak titah di imahna ngan titah ngabujang. Mak di dieu bae nyeusehan tah beuh budak siga hebat. Abah di dieu bae nya jeung kula tah atuh paculan-paculan sisi imah goblok henteu coba. Diserang ka mah lain di Pandeglang, KTP nama urang Pandeglang. Tah ieu kolot sugih anak ngeunaheun, tapi anak sugih wallahu alam sebagian. Akhirna ieu anakna dicarekan bebeakan ku bapana cicing bae. Bahkan katampiling sagala ku bapana teu ngalawan. Ai kos kieu mah anak teh bangkawarah ku aing sia dipasantrenkeun, diajikeun deui, tapi ternyata sia ka aing teh geus ngalojokeun. Gas ku aing sia dipenjarakeun sia. Mangga bae abah. Akhirnya dipanggil hakim, sageus dipanggil hakim, cak hakim aya naon bapak? Anak bangkawarah ngahina, kukula geus diselidik ka tukang embe na ternyata di ditu nama bagus. Tapi ka abah ieu ka abah beak ku jana kabeh. Ieu mah lain masalah dagingna, lain masalah nanona, tapi masalah penghinaan anak ka kolot. Penjarakeun. Akhirnya si hakim teh ke tanya heula maningan ge proses ulah main penjara-penjara bae. Proses heula geus di imah bae proses ulah kudu di kejaksaan. Mangga proses coba. Ceng. Ai maneh saha ngaran? Abdi Abid. Ai maneh ieu lalakon hirup kumaha mimitin? Abdi di pasantrenkeun. Alhamdulillah. Malah nambah deui abdi masantren teh. Hari ieu ieu titah meuli hulu embe. Haju kunaon ku aceng di daharan? Kieu. Abdi teh boga amanat ti guru abdi hasil masantren menang nitah abah masantren teh. Hiji eta mata teh ku abdi teh dicokel teh maksudna ngaisarahan mata abah, abah teh ulah jelalatan bae. Sebab abah mah geus kolot ge teu meunang manggih nu eplok cendol Pak Hakim. Asal anu pinarepna gede bae haju ngabanding-bandingnya di imah. Asana ieu mah lain deui, ieu mah rada gedean ieu. Tah pikiranna kitu bae tah nu badak abdi menang isyarah ti guru abdi cokel matana memeh nyokel mata abah jeung memeh mata abah dicokel di akhirat mending diisyarahan ku nyokel hulum bae. Cak bapana luhur emosi tah. Iya iya. Aya teh ceuli, Pan abah masa popoe teh ngadengekeun dengan gitar bejeng suling. Teu eureun-eureun abah, mangkaning abah teh geus kolot, mun isuk pageto maot meureun teh ceuli teh ceuli bakal diproses di jero kubur teh. Ieu teh 24 jam teh dipake sare sabaraha jam, dipake ngadengekeun naon sapopoena, sedengkeun umur teh meureun 50 60 70 tahun. Ieu bakal kumaha ta ceuli? Cak guru abdi, ceuli sing hade torekan nu mantek ku abdi diisarahan. Ieu ceuli embe teh dipotongkeun abeh abah ulah terlalu ngadengekeun permaksiatan. Ih, cak bapak luhur oge teh sia tah ilmu teh tah. Ih, pandang bapak eta letah diadu-adukeun kiai jeung kiai, ngadu usum pilpres teu repeh. Nu jadi presiden jeung nu jadi wakil geus beres, kiai jeung kiai anu can sasalaman gara-gara letah. Polisi jeung TNI teu repeh, nu jadi presidena al mulya nu mulya Bapak Presiden Jokowi dihandap can sasalaman. Aya anu masyarakat, masyarakat jeung masyarakat, ustad jeung muridna ngancam, mun sia teu milih nomor 1 moal di aku jadi murid sia ku aing. Si itu udah geus jadi presiden, si ieu can sasalaman letah. Ndek kumaha ieu lalakona, ndek kumaha batur anu jek jadi inohong, batur anu ndek jadi presiden, batur nu jadi wakil, urang nu ribut. Dibere sabaraha duit sih sebenarnya mah Haji Pendi kamari? 4 juta ka neraka. Ya Allah, rugi amat, rugi amat. Ya Allah. Ai batur mah ka neraka ge mobil, batur mah jabatan, ai 4 juta Gusti, geus ulah milu balik jeung aing sia. Teu hayang aing. Tah ukuranana jeung urusanana kos kitu, ya Allah ya Rabb. Horeganan ilmu tinggal ilmu, mun encan datang kana ilmu nu tadi dicaritakeun kitu bae di mana bae. Henteu kudu ka gunung, henteu kudu ka leuweung. Di zaman Pak Harto, di zaman Belanda, di zaman Belanda nu diangkat jadi waliullah loba. Di zaman Inggris nu diangkat jadi kutubul aulia ambalaya. Di zaman Denmark ambalaya. Cerita seputar Banten urang cerita Inggris, cerita Prancis, cerita kitu Portugis, cerita Belanda, cerita RRC, terakhir cerita Hindia jeung Arab, cerita Banten berarti cerita eta. Ketika orang nyaritakeun Banten, ketika orang nyaritakeun Banten aya bahasa Belanda anu masih keneh datang ke ayeuna, paseban. Paseban teh bahasa Belanda, poci bahasa Belanda, ketel bahasa Belanda, jamang, urang makan baju ayeuna, jamang bahasa Belanda. Nah, nah ieu teh bahasa-bahasa Belanda. Ambalaya cerita Banten berarti urang cerita negara-negara anu tadi. Nah, baheula di zaman Belanda aya paseban. Di samping aya paseban teh aya lapangan. Lapangan jeung paseban teh digunakeun ku Belanda paranti nyokotan hasil bumi. Cicing di paseban berikut sekretarisna hareup paranti ngumpul-ngumpulkeun hasil bumi pare teh, terutama lada asli hasil Banten anu geus kacelun kaun-aun kakoncara ka mana-mana, kelasna lain nasional internasional. Dikumpulkanlah di dinya, dibagi ku Belanda, dibawa ku Belanda, urang namangan setik etalah paseban baheula. Tah eta lapangan seperti eta, mana masjid nu euweuh lapanganan, mana kecamatan nu euweuh lapanganan, mana desa nu euweuh lapanganan. Urang teh mun nilik lalakon Banten seperti eta dijieun ku ari ku Aat paseban tah paranti nampung jelema nu deuk ngadahar kadu. Ieu paseban ngan pasebanna baheula mah lain kieu. Paseban model Banten. Tah ieu Belanda teh seperti eta. Ya Allah ya Rabbi, kelahiran Kangjeng Nabi tanggal 20 April. Tahun 500 sekian gimbir musyrikin-musyrikin dengan kelahiran Kangjeng Nabi. 12 Rabiul Awal, Senin, lahir Kangjeng Nabi. Karak lahirna wungkul kafir geus sararieun, musyrikin teh geus gimbir sieun. Sinar Kangjeng teh terus nyinaran Mekah, nyinaran Madinah, nyinaran, nyinaran, nyinaran. Nu sakumaha tadi kaunggulan Kangjeng Nabi teh hese dibayangkeunana. Jelema kuari daek diuk di dieu ye, daek diuk di dieu, lamun lain aya sinar Kangjeng Nabian moal daek. Terdorong tina sinar Kangjeng Nabi daek diuk di dieu. Harapanana tetep hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi. Naon bae anu terjadi, macet jalan, bodoh teuing, batur mah lain neuk muludan ya, aing mah deuk muludan. Kunaon eta? Hayang menang syafaat Kangjeng Nabi. Hebat amat eta Kangjeng Nabi. Kahebatan Kangjeng Nabi, dakwah Kangjeng Nabi teu kudu dicaritakeun. Keistimewaan Kangjeng Nabi baheula di mana lempang Kangjeng Nabi mah, iuh, eta tanda jeung ciri karasulan Kangjeng Nabi. Iuh we Kangjeng Nabi mah geus pada apal. Urang mun nyaritakeun berzanji, nyaritakeun teh kahebatan Kangjeng Nabi, sinar Kangjeng Nabi datang ke perang Kangjeng Nabi. Ketika Kangjeng Nabi perang, musyrikin musyrikin Quraisy, Yahudi Yahudi Madinah sararieun kabeh ge, asal aing paeh, asal aing paeh, asal aing paeh. Sahabat mah perang paeh sorga, tapi musyrikin jeung kafirin paeh beuh, harapan sama sekali. Di zaman Kangjeng Nabi mah sahabat teh pedangna teh dikarariekeun wae teh disarangkaan, cicing di hareupeun imah, cicing di sisi jalan. Maksudna naon? Ngadagoan iraha perang, iraha perang. Ketika instruksi Kangjeng Nabi perang, bat begitu perang kayak informasi salaki bibi maot. Alhamdulillahirabbil alamin, ah, sorga ti heula. Saurang deui babaturan maneh perang di medan laga, ceurik nya nama. Kunaon maneh ceurik sedih? Lain kunaon teu aing nu ti heula paeh. Zaman sahabat urang limun ningali siroh kehebatan himmahna dina liilai kalimatillah seperti eta. Pahayang-hayang perang teh embung katinggaleun paeh teh ngeunaheun rarasaanana ka sorga ti heula. Gimbir perjuangan Kangjeng Nabi teh seperti eta, diteruskan perjuangan Kangjeng Nabi ku sahabat, teruskan ku para tabiin, teruskan atba tabiin. Der datanglah dibawa ku Maulana Hasanuddin ka Banten, diperjuangkan ku Maulana Hasanuddin, lanjutkan ku Syekh Maulana Yusuf nyieun masjid Syekh Maulana Yusuf di Banten teh, diteruskan ku putrana sampai ka Mafahir, sampaikan ka Syekh Muhammad ka belah dieuna, diteruskan ai eta ku Abu Abdul Halim. Eta teh sinar Kangjeng Nabi nu diteruskan di urang. Ari eta ku Abu Yad Sidahu guru urang sarerea, ari eta ku Mama Sanja, ari eta ku Ki Bustomi, ari eta ku Ki Prawira, ari eta ku saantero kiai. Eta teh sinar Kangjeng Nabi anu terus malandang. Banten boga sejarah lain sakadar di Banten, tapi di dunia. Mun urang nyaritakeun sejarah Banten teh kajawaraanana Banten sadunya, ulah sa Banten, lain sa Banten. Kula geus carita tadi, cerita Banten cerita Inggris, cerita Banten cerita Portugis, cerita Banten cerita di Denmark, cerita Banten cerita Belanda, cerita Banten cerita Arab, cerita Banten cerita India, cerita Banten cerita Cina. Masya Allah, pergerakan Syekh Maulana Hasanuddin berhasil. Ya Allah ya Rabb, anu nurut ke Syekh Maulana Hasanuddin jadilah nuturkeun Syekh Maulana Hasanuddin di Banten. Banten lama aya sebagian masyarakat Banten anu henteu manut ka Syekh Maulana Hasanuddin, berangkat jana ke selatan, jadilah Baduy. Nah, lamun urang neule udeng-udeng aat Baduy asana ieu mah ilmu Baduy ye. Tah ieu Baduy mah nu teu nurut. Ya Allah ya Rabb, lamun urang nyaritakeun seputar Banten saha nu teu kataji. Utusan Demak ka dieu diutus melalui Syekh Syarif Hidayatullah, diutus ka dieu Syekh Maulana Hasanuddin bergerak jang nanjeurkeun agama Allah di Banten teh. Ieu teh lain semata-mata utusan aranjeunna, utusan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Datang ke ayeuna masih keneh Kangjeng Nabi teh terus bergerak melalui ahli-ahli Allah, melalui kiai-kiai nu di jero kolbuna aya ikhlasan. Luhur agama Allah dicekel ku jelema nu ikhlas, luhur agama Islam dicekel ku jelema nu teu hayang ieu jeung itu, hiji be agama. Luhur agama Allah lamun teu ngalirik kana dunia, kana jabatan, teu ngalirik kana naon, hiji be Allah jeung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang kabehan hadirna di dieu teh disaksian ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nu disaksian ku Kangjeng di akhirat urang dibere syafaat. Sakitu kan harapan urang. Nah, etalah tadi lalakon teh, cak bapana tadi apa maneh teh ku aing teh dipenjarakeun. Ternyata horeng pinuh ku isyarah nang abah teh, abdi teh kikituan teh melalui guru abdi. Nah, iyalah bah, satungtung mata masih keneh dedelean nu ieu urang dek bergerak ngaluhurkeun agama Allah, masih lulak lirik kana dunia, lulak lirik keagungan. Mata ieu na ulah didelekeun kanu ieu bah, didelekeun kanu itu. Satungtung celi didegekeun kanu biasa cara kuari bah, dek bergerak melalui yayasan, melalui majelis taklim, pondok pesantren bah. Atuh pas ini na dunia bae jeung keagungan kemuliaan, celina bah, celina rorek bah, celina kitu keneh irungna, kitu keneh letahna. Satungtung letah masih keneh rarasa anu ieu moal luhur agama bah. Tah, ieu abdi teh beunang isyarah ti guru nu mantak matana bentakeun, tapi lain bentak ka dunia, decelina dengekeun lain urusan dunia, kitu keneh lisana ulah urusan lisan dunia. Nah, nu bergerak di Indonesia wali sanga lamun cara mata urang jeung ceuli urang moal luhur. Syekh Maulana Hasanuddin bergerak di dia, lamun masih keneh mata kos urang, ceuli kos urang, moal luhur. Urang kataji ku abuya urang, Masya Allah, pohara hese nurutanana, sebab mata geus lain dedelean kos urang, dedengeana lain kos urang. Urang ningali mama sanja ge zohir mah biasa bae. Beuh, moal ribuan anu ngaji teh Alpiah mah sarua kitu-kitu keneh, surahna kitu-kitu keneh, tapi kok berbeda dedelean ieuna jeung dedengean ieuna geus lain dedelean cara urang jeung dedengean cara urang. Lelengkahanana ge geus lain cara lelengkahan urang. Alpiahna akur dibaca kadang-kadang semula lagaan, tetapi kok lain deui Fathul Muin nu dibaca ku urang jeung ku guru-guru urang anu ikhlas lain deui. Kok dicaringin bisa ribuan sih, padahal Fathul Muin akur bae? Lain deui dedelean ieuna jeung dedengeanana. Masya Allah, mun geus datang ka dinya luhur agama. Nah, ya hiji awewe di Baghdad ngaranna Nyi Malikah. Eta mah awewe, ya Allah ya Rabb, bae pohara hese jasa eta mah geus ada bandinganana geus hese. Irungna mancung, ya Allah ya Rabb, ieu pipina ngadaun seureuy, ya karim pandi-pandi gelang mah daun nangka, daun matana bentik, ya Allah ya Rabb. Istilah parahyangan mah ieu tahalis da ngajeler paeh, gadona ge endog sepotong, pandi serang mandog hiji ya dijualan deh endog lagi. Tah haju ieu ge lenggik sakumaha biola, Masya Allah. Ieu bitis teh bitis ngabuah jantung cek urang Bandung mah. Hei, di dieu mah pan buah nangka mah lulu. Wow, harata ieu geulis nu paling hebat, warna kulit disebut beureum lain, disebut hideung lain, disebut putih lain. Masya Allah, mun urang nyaritakeun warna Kangjeng Nabi abyadu syarraban bihumratin, putih kemerah-merahan. Urang mah hese nyaritakeun di urang mah ka Madinah geura ge ningali bulah awewe, ningali lalaki umur 20 24 tahun, beuh nu kasep eta di Madinah. Kula ka Madinah ningali eta Kasep amat bareng neuleuh babareng jeung yo ieu mah kos kieu mah lain jelema juri ka mah. Mana di Madinah karasep mah Masya Allah karim. Tah inget boboro Kangjeng Nabi na umatna di zaman ayeuna bae nu kasep masih ambalaya keneh. Ih, pohara komo Kangjeng Nabi. Nah, ieu awewe Siti Malika pohara geulisna. Haju di samping geulis sopan. Ih, ngomongna lemah lembut. Eueuh hiji lalaki nu henteu tertarik. Pan ai di Pandeglang mah geulis ge ka mana dia? Atuh kaget urang. Endek daek ya henteu. Ka mana dia? Bah, burak pohara. Tah eta saware. Ieu mah Masya Allah lemas ngomongna bade ka mana? Waduh. Abdi teh bade ka sareng saha? Kan ngeunah. Kan ngeunaheun ka dieu ka jantungna. Aku mah lamun kieu mah ngiring atuh abdi. Boh, atuh paeh di dinya nya mah. Atuh paeh di dinya. Ieu geulis jasa ya Allah ya Rabbi. Ngan hanjakal kageulisanana dijualan horenganan jadi WTS. Masya Allah karim, istilah baheula WTS teh kabelah dia nama perek, kabelah dia na deui mah eta teh cek urang Garut mah, cek urang Bandung ublag ngaranna. Cek urang dieu mah ngaranna naon atuh nyahoan eta mah ja osok meureun. Jablay hebat taat tah atuh kulataran geulis beuh target lagi Masya Allah karim. Mun kuari mah Syahrini sabaraha saeuting 1 juta balikan balik teu nyaho harga teh mah budak ye teh baru Gunung Karang mahal hargana ya Allah ya Rabb. Pokoknya mah kelas bos, kelas pengusaha, kelas pejabat ge bangsa ti camat ka handap mah moal diladenan. Ti bupati ka luhur karak eta ge geus lain saeutik bupati gubernur. Woh komo bangsa polisi-polisi mah nya keamanan nya ngamankeun nya ngilu. Sararia aja saya polisi baheula tapi kuari mah leuwih parah. Nah, iya iya. Nah ya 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 si Malikah teh pohara amat Masya Allah karim. Watu nu kontrak sapeting, nu kontrak seminggu, nu kontrak sabulan. Atuh laku dah luar biasa. Geulis dah lain lalagaan. Geulis dah lain lalagaan. Ya Allah ya Rabbi. Nah, iya si Abid tadi santri anu geus hebat teh endek naklukeun jelema. Dakwah di kelas biasa mah babari cek si Abid. Dakwah anu make punggang panggung mah lah tambah biasa. Dakwah ngadakwahan jelema-jelema anu henteu kabair mah gampang. Ye aing mah deuk ngadakwahan sia ye ku aing. Coba ku aing dibeli sia ku aing. Hebat si Abid. Dakwah teh lain di panggung aja dibayar lain. Lain sia batu muludan teh geus oh di buledan sapeting 10 juta berarti 3 peting 30 sabaraha tah atuh sia mah neraka dakwah kos kitu mah atuh. Hei tah ieu mah lain ieu mah. Ya Allah si Abid dakwah ditanya neng sapeting hayang sabaraha, harga termurah 100 dinar. Sadinar teh ya 4 gram emas kira-kira, lamun 100 kali 4 berarti sabaraha? 400. 400 hargana mun kuari sagramna teh 700 ribu jadi sabaraha? Cepet aing teu percaya ka sia. Nu bener sia. Paingan rugi bae ta dagang. Aduh teu jauh ke harga, bloon teu budak. Ya Allah ya Rabb dibeli. Cek si Abid beli. Nyahueun nyana bahwa eta teh santri. Nyahueun si Malikah teh bahwa eta teh ustad. Kok daek meuli? Oh, ustad akhir zaman mah kieu meureun ye. Iya, geus dikolektif we ku nyana. Wah, berarti kiai akhir zaman mah kos kieu ye. Wah, mantep ya akhirna. Siap. Beli dibawa ke tempat. Datang ke kamar, ngerokok heula, nginum api-api minuman keras, padahal mah kos kieu be ieu teh Aqua dihebat-hebat tetep be cai tiis, cai gentong itu. Tah, beres langsung malikah bubuka, mimiti buka bajuna, katembong rembai buluna. Mulai sebalik kata si Abid gewe heula ngarokok teh, pemanasan heula, training. Mulai ya ngadeukeutan yes, ai dicekel mah dicekel biasa sukuna, terus pencetan ka dieu terus langsung BH na dibuka. Insyaallah si Abid gewe, si Abid deh insyaallah ieu kieu meureun lalaguan teh batur teh nya, cek hatena lalaguanna teh kieu meureun batur teh. Cek Malikah, "Pak, mau sekarang?" "Udah buka nih," cek teh. "Nanti dulu, apemnya jangan dulu dibuka, sebentar lagi." Atuh ayo mah geus kudu dicaritakeun. Loh, numbungeun ge ditatarik. Atuh ditatarik tah kos kitu. Masya Allah, pernah embereun huyana. Tah akhirnya geus kapetingkeun, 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 cekel kumanehanana bitisna, dicekel ping-pingna, cekel cangkengna. Kunaon eta Malika jadi cerik, rembes cai mata ke neng, kunaon jadi cerik? Belayan kakak lain deui jeung belayan nu lain. Wah. Emang kumaha kitu? Ai nu lain mah beda, di mana dibelai teh haju maruringkak bulu, rada lain deui rasa panasna rada aya. Ieu mah kok kula jadi sieun, aya naon sih? Ah, biasa bae cek Ki Abid, asana henteu kajian kuku mah ge. Kula dibelai ku nu sejen, kula dipeluk ku nu sejen, geus terbiasa. Lalaki nu korban dipelukan kaula geus lain hiji 20, mungkin ratus. Tapi begitu kakak Ka Abid ieu nyekelan kula, lain deui kula jadi naon, muringkak buluna lain deui, bahkan ieu jadi kalaluar kesang. Kok aya naon ya? Nangtung nyana senggeus nangtung BH dipake dike heula, ulah ka dipake cenah nyana. Henteu lah cek cenah mah dipake bae cenah. Terus be baju dipake deui malah sakorodong ka dieu. Kok jadi kieu sih, Malika? Kula mah jadikeun pamajikan bae. Pat? Kula mah geus endek-engeusan jadi jablaina, hayang jadi pamajikan Abid. Iya tuh nanaonan. Endek nanaonan kok kikieuan? Aya rahasiahan lain naon, pangbukakeun rahasiana. Kula moal meunang balik ka kakak, moal dibuka ieu kunci lawang lamun encan dibejaan aya rahasia naonan, sehingga kula kok jadi kesangan, jadi lain deui perasaan, jadi lain deui berbalik birahi kaula nu tadina poho ka akhirat, kok kuari jadi inget ka akhirat. Aya naon ieu? Begitu dicaritakeun cek Abid, kula ieu selalu begitu ngadenge anjeun terus bae dihajar maca sholawat bae terus. Kula berangkat dedek ngadakwahan anjeun maca sholawat, teu eureun-eureun kula terus maca sholawat. Mun tayang ka Allah bari nu digambarkeun Kangjeng Nabi, lamun Kangjeng Nabi Yusuf disalametkeun tina kejaran Siti Zulaikha, lamun baheula di Baghdad aya nu disalametkeun tina kejaran wanita, lamun baheula aya nu disalametkeun di Uspan tina kejaran wanita, jeung loba-loba wali Allah, maka kaula dek naklukeun anjeun melalui sholawat ka Kangjeng Nabi. Ja Kangjeng Nabi teh titinggaliana lain teh cara urang, maka kula nyambat ka Kangjeng Nabi melalui maca sholawat. Coba ku kula dek diragapkeun ieu hasil sholawat kaula ka awak anjeun. Paingat cek Malik. Ulama geus bae ieu mah embung ke kumaha ge hayang dikawin bae. Ye, kumaha nya kula ngawin kos kitu. Ye, awe nu sejen loba de gratis sekian. Heh, atuh gratis ge emang aat. Atuh tadi gratis kan siap jasa kau. Ah, dah, iyalah. Akhirnya terus pada baralik, sageus baralik. Nah, diijazahan sholawat. Sholawatna, sholawatna burdah. Mulai sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Eta sholawatna. Min tadzakuri jiranin bi salami mazajjada man jara min muqlatin bidami. Bahar Basit deku baha ngabaharkeunana terserah, nu jelas mah eta. Nabiyuna al-amiruna fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Urang mun hayang ngimpi ka pangijeng Kangjeng Nabi bae maca sholawat maulaya tur maca na'am saro sareupna. Na'am saro taifu man huwa farraqani wal hubu ya'taridul ladzati bil alami. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Ngan syaratna hiji boga wudu, dua hadiah heula ka Imam Busiri, tilu hadiah heula ka Al Mujiz nu ngaijazahkeunana, tilu macana make Bahar Basit, opat tambahan make maulaya, nomor kalimana kudu ngarti kana maknana, nomor kagenepna dibacana sareupna, insyaallah. Sok geura ge. Urang cinta ka Kangjeng Nabi bandingkeun ka cinta urang jeung ka mobil. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Kangjeng Nabi urang jeung motor urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana Nabi urang jeung jabatan urang. Cinta ka Kangjeng Nabi gedean mana jeung keagungan. Cinta ka Kangjeng Nabi jeung sawah gedean mana ieu Kangjeng Nabi nu aya di kolbu urang. Urang cinta ka Kangjeng Nabi hayang syafaatna gedean mana Kangjeng Nabi nu aya di hate urang jeung ruko urang. Masya Allah karim, mun dibandingkan seperti itu, seperti eta, tanya diri urang, datang ke mana atuh cinta urang ka Kangjeng Nabi teh? Ja urang mah atuh pohara jasa, motor mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dah henteu. Mobil mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah diapilainkeun ku urang. Sawah mah dibelaan ku urang, Kangjeng Nabi mah dibiasakeun bae. Ndek kumaha tuh perjuangan urang ngajungjungkeun ka cinta urang ka Kangjeng Nabi melalui naon atuh, melalui naon? Jadi banding-banding teh geuninganan ngan sakadar aya ngaranna bae Kangjeng Nabi teh dina kolbu urang, ai perjuanganna mah da eueuh. Gulak-gilak urang teh atuh. Kamari ieu masantren bisa ngaji alhamdulillah, boga santri 10 istiqomah jang ka akhirat teh luar biasa lantaran kabitah yang kabeli motor jeung mobil ngagilek jadi yayasan. Eta mah di Tangerang, di dieu mah henteu, di dieu mah henteu, teu beda tuh. Dek kumaha Kanjeng Nabi dek di mana? Kitulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun urang nyaritakeun Kangjeng Nabi, ha hese hese teu kumaha hese ieu hayang ngabuktikeun agungna Kangjeng Nabi cara sahabat, cara sahabat. Kangjeng Nabi nyarita, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsi wa min ahlihi wa min malihi wa minan nasi ajma'in. Dibuktikan ku Siti Nusaybah. Aya hiji sahabat awewe ngaranna Nusaybah bin Ka'ab, boga salaki ngaranna Said. Tenang di dapurnya na Saidna keur hese ngeunaheun jasa. Jadi sahabat teh nungguan perang. Kadenge rombongan sahabat blek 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 blek, kadenge rombongan kafir deg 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 deg. Siti Nusaybah kaget, pasti ieu peperangan kajen kukumaha ge, ieu teh peperangan kajen kukumaha ge. Heh, dihudangkeun perang Uhud. Ka kasalakin akhirnya rombongan kafir geus berangkat, ternyata dek merangan muslimin Muhammad jeung sahabat. Kurinjal bae hudang. Kunaon lain aing cek nya nu ngadenge endahan sia. Aduh, tinggalin aing. Gegeraan make baju krep, berangkat naik kana kuda. Set, tinggalin pedangna, diangsongkeun ku pamajikanna. Cek Siti Nusaybah, ka ieu pedang ulah waka pulang lamun can menang ka. Berangkat ka. Doakan. Ya, berangkat. Set, lapor ke Kangjeng Nabi. Cek Kangjeng Nabi, berangkat, silakan perang. Dah, dah, perang Uhud. Gugurnya na di benan laga. Diutus ku Kangjeng Nabi babaturanana, bejakeun ka pamajikanana, gugur kitu di badan laga. Datang, "Waalaikum, waalaikumsalam. Aya naon? Kabar naon?" Salaki. Gugurnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Kok alhamdulillah, Neng? Geus ti heula ka sorga kula pasti kaajak ya kan. Gas, geura balik deui ka ditu. Kieu bae Siti Nusaybah. Kadeuleu ku anakna ngaranna Amir. Amar. Ma, kunaon ngalamun? Abah maneh gugur di medan laga syahid. Amma mah ieu emak bungah jasa emak mah. Aju kok ngalamun eueuh deui kirimkeuneun ka ditu ieu saha nu kudu dikirimkeun? Jangan luhurkeun agama Allah. Cak Amar, abdi mah umurna 15 tahun. Siap-siap ka ditu, lain siap-siap deh. Masya Allah, ieu anak emak caknya. Doakan lah, berangkat, berangkat nyana. Masya Allah, mana seserian we. Masya Allah, cek lain anak aing ngaran Amar, persis bapana Amat. Persis Aat ngalah ka Arif ieu mah. Bau perkaduanana bau hebat tamat ieu mah geus. Nah, ieu peperangan. Dah, berangkat lapor ka Kangjeng Nabi Amar. Mana ieu geus aya izin ti ibu? Justru ieu teh kula teh meunang izin ti ibu. Sok perang, berangkat. Das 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 das. Gugur deui di medan laga. Bejakeun cek Kanjeng Nabi ka mana ka ditu? Bejakeun deui. Aya naon? Amar gugurnya. Alhamdulillahirabbil alamin. Abahna jeung anakna geus aya di sorga. Ngalamun nyana kieu be kapanggih deui ku Saad, anak nu pangbungsuna umurna 12 tahun. Cek Saad mah kok ngalamun sih? Lain ngalamun sedih mama, naon tuh? Eueuh kirimkeuneun jang perang. Abah sia geus gugur, kakak sia geus gugur. Ieu saha nu deuk dikirimkeun deui ieu? Inget ka Kangjeng Nabi na, Masya Allah, kabayang be Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur berjuang. Mak, lamun kula ka ditu kumaha? Emang sia daek perang? Hehe. Atuh lamun abah ka sorga, kakak ka sorga, manja kula kudu tinggalkeun ka sorga. Je, ayo berangkat ya ka ditu. Berangkat umur 12 tahun. Berangkat menghadap ka Kangjeng Nabi. Aya naon maneh Saad? Kula ieu deuk siap. Awak kula deuk dipake berjuang. Maneh mah budak kajeun asal aya izin bae ti tuan. Emak kula geus izin. Ayo geus berangkat. Berangkat ke medan laga. Wah, luar biasa kancolahna di medan laga. Tapi didelekeun bae kan ku musyrikin, ku Yahudi. Heh, sia budak leutik dihajar sia ku aing. Bener bae dihajar itu tukang ceger, ceger, ceger. Saat gugur di medan laga, bejakeun deui ke mana? Nusaybah, saat gugur. Gugur, ah, abahna di sorga. Anak sulung di sorga. Nu kadua di sorga. Nu katilu geus PAKB cak di sorga kabeh ieu. Dah, tinggal aing. Kuda dikeluarkeun deui. Set, nyana make baju kere awewe. Naik kuda, biar berangkat lapor ke Kangjeng Nabi. Ya Tuhan, iya bakal pemajikan saya bener. Ndek ka mana? Milu perang kula. Ye, awewe mah teu kudu bilang ke medan laga ka ditu. Cicing we di dieu ngurusan. Teu, abdi mah hayang perang bae kajen kumaha ge. Izin bae ti Tuhan. Atuh mangga bae endek mah berangkatlah perang. Ah, kancolahna di medan laga ngaluhurkeun agama Allah. Nu kadeuleu teh Kangjeng Nabi jeung para sahabat keur ngaluhurkeun agama Allah. Beak kahajar ku pedang, beak ieu na leungeunna potong, ieu na potong, sukuna potong, beak kabeh. Beres perang Kangjeng Nabi ningali Said, Amar, Saad jeung mana rep tiluhur mendung anu pohara sigarek hujan. Kangjeng Nabi nanya ke sahabat, anjeun apal henteu itu di luhur teh reuk? Muhun. Itu di luhur teh mega? Muhun. Katingali dina kumaha mega? Eta teh seluruh malaikat salangit ngalayad ka mayit nu ieu. Kulantaran hatena eueuh deui nu dipakekan cinta iwal ti kaula. Kula ngucapkeun la yu'minu ahadukum, henteu termasuk iman nu sampurna salah sahiji aranjeun kabeh, hatta akuna ahabba ilaih, sehingga kaula nu dipake leuwih kepake karesep, min nafsi tibatan awakna, ieu modelna, min malihi tibatan hartana, tah ieu modelna, min ahli tibatan ahlina, tah ieu modelna, minan nasi ajmain, tah ieu modelna. Dilayadna geus lain ku gubernur, dilayadna geus lain ku raja, dilayadna geus lain ku bupati, komo ku polisi mah mun bisa mah urang paeh ulah dilayad ku nyana. Ku tentara gitu keneh lah, nanaonan maca sholawat moal ja. Ulah kitu cenah kiai, ai nyana maca sholawat oh masalah. Ngan besi urang datang ka dinya mawa niup priwit bae kitu. Nah, atuh loba polisi ge nu hebat. Ai nu hebat tuh masalah. Tah iyalah dilayadna ku malaikat salangit nu ngomongna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyalah perjuangan Islam teh kudu Kangjeng Nabi teh leuwih dipake kacinta batan dirina, leuwih dipake kacinta batan hartana, leuwih dipake kacinta batan ahlina, leuwih dipake kacinta batan manusia sakabehna. Ieu mah jang ngabandingkeun urang geus datang ka mana cinta ka Kangjeng Nabi jeung ka diri urang. Eta Sidina Umar ja, Sidina Umar teh, Sidina Abu Bakar kabehan ngobrol jeung Kangjeng. Sehingga ngobrol ya urang Arab nu rada jauh Baduy. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga, Kangjeng Nabi nyaritakeun neraka careuri. Kangjeng Nabi nyaritakeun sorga seuseurian. Kabelah dieu Kangjeng Nabi teh nyaritakeun almaru ma'aman ahaba. Seuri kabeh. Balik ka ibahna masing-masing. Nu urang Arab Baduy teh caritakeun ka keluargana carita neraka asa di neraka jeung Kangjeng mah, carita sorga asa di sorga jeung Kangjeng mah. Tapi urang indah cenah jeung Kangjeng mah engke ye bakal dibarengkeun jeung dipake kacinta. Urang pan cinta susurian jeung keluarga, isuk susurian deui 3 poe nyana ngarasa munafik loba seserian kapanggih jeung Sina Abu Bakar. Abu Bakar kula mah munafik kunaon asana ibadah teu sabaraha tapi asa di ka sorga bae munafik asa deui. Kula ge sarua cek si Abu Bakar, asa aya bae ta bahasa Kangjeng Nabi. Heuh bebejalah ka Kangjeng Nabi. Sageus bebeja ka Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi bagus eueuh masalah. Cek eta urang Arab teh, cek urang Arab. Abdi mah ieu caritakeun sorga asa sorga, nyaritakeun neraka asa neraka. Ieu teh kieu ieu nu paling dipake karesep bahasa Gusti almaru ma'aman ahaba. Jol Sidina Umar, cek Sidina Umar teh, cek Kangjeng Nabi, Umar ayo maneh cinta ka kaula? Wah atuh lain cinta deui, cintaan kasaha maneh jeung ka kaula? Kula mah ayo sajen mah bus mah kakatuan bae ngan ka awak kula mah cintaan ka kaula lah. Cek Kangjeng Nabi kos kitu mah neraka. Cek Sidina Umar ke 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 cintaan ka tuan awak kula mah geus pokokna diwakafkeun jang tuan. Tah lamun kitu sorga, mun kitu sorga. Nah kieu Umar ieu cak Kangjeng Nabi almarhum ma'aman ahaba, jelema dibarengkeun jeung nu pake karesepna. Kula alhamdulillah ngan cek Sidina Umar sakieu ayana aja kula mah Abu Bakar kitu urang Arab kitu. Tenang cek Kangjeng Nabi, saha sih manusia nu teu berdosa? Kabeh ge ai lain rasul jeung nabi mah berdosa bae. Ngan engke di akhirat ketika ieu jelema diwilah-wilah melalui bendera-bendera bendera siqal ladzina taqaw ila jannati subara hatta idza jaa wasiqal ladzina taqaw, bakal digiringkeun jelema nu takwa ila jannati zumara ka sorga. Wilah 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 rombongan-rombongan aya bandera-banderaan, bandera PDI aya, bandera Golkar aya, bandera PKB aya. Ih sia mantep deh ditu mah. Tah eta mah ka neraka kabeh. Sok sia, ayo sia ulah neangan bandera Golkar di akhirat mah. Aya ge bandera sidik, bandera jihad, bandera adil, 9 bendera nu dibikeunan ku Kangjeng Nabi ka pemimpin-pemimpin. Nah cak Kangjeng Nabi ulah sieun, kula bakal aya di dinya. Saha jelema nu cinta ka kaula sanajan dosana loba, engke ku kaula digerokeun ka dieu. Ditimbang amal, salat bagus, puasa bagus, boh, barang ditimbang ka dieu bohong aya, nipu aya, pan sieun mah terus bae. Teh, maka hareusa lah neangan kabeneran dinya hese. Teh, geus ngampleh ge. Cek malaikat balangkeun bae kitu ka sor. Is, pan nyana cinta ka Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi na aya. Ieu si Pepen kan? Eh, kade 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 kade. Kade tetek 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 ke milunya di tukangnya gitu. Sugan teu ragag bae maneh mah. Tak itulah. Jadi orang cintakan ka Kangjeng Nabi sebab Kangjeng pernah nyarita al mar'u ma'aman ahabba. Ya Allah ya Rabb. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi caritaan nomor kahijina Kangjeng Nabi teh kamulyaanana jadi langit jadi bumi. Mun ditulis make mangsina laut, make penahna tatangkalan moal anggeus nyaritakeun kasampurnaan Kangjeng Nabi. Kasampurnaan Kangjeng Nabi teh urang cinta ka Kangjeng Nabi, tembongkeun cinta urang melalui sodakoh. Panjang mun ayeuna carita tentang sodakohna, solawatna bae ka Kangjeng Nabi. Salah sahiji jelema anu ngadawamkeun solawat abid tadi WTS bae ge WTS luluh ku solawat. Dina burdah lamun urang nyaritakeun burdah maca solawat urang babarengan jeung para zolim zolimin, jeung para pemerintah pemerintah anu ka urang suuzon, baca solawat. Aya hiji solawat baca eta moal kukumaha pamarentah bakal ngahormat lantaran naon kadeuleuna urang lain urang tapi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kukula geus dicaritakeun sakumaha tadi horeng Kangjeng Nabi teh perjuanganna luar biasa, dibuktikan ku Siti Suwaidah. Urang Banten teh ahli perjuangan jawara ngaranna geus datang ka mana mun dibandingkeun jeung eta. Urang ngajawara teh ngaluhurkeun agama Allah geus datang ka mana. Nah, kulas tahun anu silam kitu memeh pilpres ziarah ke Habib Lutfi 5 mobil ieu marilu kabeh, milu kabeh 5 mobil, adi-adi kula keluarga milu kabeh, ngobrol hangat aduh luar biasa jeung Habib Lutfi. Balikna dibere oleh-oleh kadu 2 dus atau 3 dus. Cek Habib Lutfi, kiai sini nanti di rest area harap berhenti semua, ini harus dimakan ya. Makasih Beb. Berangkat sampailah di rest area, dibuka eueuh nu misleuk kadu bagus kabeh, eueuh nu goreng. Habib Lutfi na di Pekalongan tapi meuli kadu lain di Pekalongan, di tempat kaduna di paranti ukiran teh naon Jepara. Teu kira-kira Habib Lutfi dek ngaberkatan kula lain sia coba asa ka sia bae kan. Habib Lutfi keberkatan naon atuh khususnya eta mah. Berangkat meuli di Jepara bagus nomor hiji. Datang ke rest area dibuka, kula mah ngadahar hiji mikir, aya Habib Lutfi ieu mere kadu naon maknana? Ai sia mah teu ngarti makna. Ih atuh mimiti lisila haju cingogo haju kikituan beak sabaraha meureun. Atuh genderuwo kadu tah mah. Masya Allah sarua kabeh. Tuh lu mikir ieu teh maknana naon kadu teh? Ya Allah ya Rabb, kula memikiran bae. Aya Habib Lutfi teh teu sawajarna mere kadu. Aya naon maknana dibongkaran unggal kitab can kaharti. Aya kitab Imam Jalaluddin Rumi dibuka ku kula, kula seserian bae. Bisa ditakbir luar adalah syariat, antara jero jeung luar thoriqoh, jerona adalah hakikat hiji. Nomor kedua luar adalah ulama su, nomor kedua ulama zohir tapi anu berjuang, nomor katilu ulama hakikat. Terakhir uraian Imam Jalaluddin Rumi, luar eta adalah pemerintah, antara luar jeung jero ulama su, nu di jerona adalah ulama hakikat. Kata haji kukula dibukaanlah kukula uraian Imam Jalaluddin Rumi dina kitabna. Pas kula alhamdulillah zarah ka Turki meuli kitab di ditu. Hese dibacana. Barang kagowar aya, oh, horenganan hayang seungit teh kos kadu kudu melalui cucuk heula. Panjang tambah dongeng. Nu paling ri adalah cucuk eta pemerintah. Antara cucuk jeung jero eta adalah ulama nu deket jeung pemerintah. Di jerona nu seungit ulama nu jauh jeung pemerintah. Tah, ilah kadu dibukaan antara makna-makna nu tilu teh naon dia teh cucuk ya kari morenganan geus 10.30 pelebah kaduna moal kabongkar ieu mah. Iya, setengah teu karasa ieu kaduna boh parah ieu Habib Lutfi. Ku pinter tah Habib Lutfi mere kadu tidinya kukula teh terus we dibulak-balik eta kitab kadu teh kos kitu mantap matak kaharti uraian seorang kutubul aulia Imam Jalaluddin Rumi tentang kadu. Hebat amat eta Habib Lutfi mere oleh-oleh teh kadu. Mantap kukula mun dicaritakeun seputar pilpres tahun sebelum pilpres, hubungan kula jeung Habib Lutfi luar biasa eratna, tetapi kadeleuna, oh, kos nu akur kos nu beda, kos nu akur kos nu beda, euweuh masalah sampai pertemuan terakhir menjelang ka Bekah nyana meluk kula seserian, bahkan bahkan loba amanat-amanat dan amanat-amanat. Iyalah, karena kula memahami tina kadu horeng lain sakadu-kaduna. Horenganan Haji Arif nu mantak hebat, lain bae di Pandeglang ieu teh suara Haji Arif teh lain bae di Serang, lain, oh, Serang lain bae di Pulau Jawa ngaran Haji Arif teh, di Jambi sa Jambi, di Sulawesi sa Sulawesi, di Malaysia sa Malaysia, horenganan kaapikanana lain deui. Beuh, Haji Arif mah anti lamun aya kadu nu pertama ragag dicokot anti milik maung Haji Arif teh. Ieu mantak hebat ngaran ka mana-mana teh atuh ngabogaan elmuna. Ai si eta mah ngora kedah di orag deh. Tuh Haji Arif mah Masya Allah, kadu nu pertama ieu adalah ulah didahar, ulah dicokot, milik maung. Haji Arif kumaha ieu ja geus euweuh maungna atuh, aya maungna marake kopeah kuari mah. Tah, anggap maung we teh ieu ge lain deuk muludan ka dieu teh deuk ngarorowot ben sebenerna. Kita teh geus gular giler we, gular giler, gular giler, urang mah mikiran takziman wa takriman ka Kangjeng Nabi nya mah lain. Geus kieu we, nu mana ye, nu mana ye, nu mana ye? Atuh emang ieu mah kos kitu genderuwo. Buah kedua ala ngan sing hade ulah bersuara ngalah buah nu kadua. Ilmuwan Haji Arif mah henteu sambarangan. Buah kedua ala ulah bersuara. Buah katilu mangga bersuara ge, oh masalah. Buah nu kaopat hati-hati, sebab naon? Maung teh horeganan geus lapareun deui, maung teh lapareun deui. Nu terakhir jang maung deui. Asli leuweung kos kitu seputar Banten teh baheula teh perdagangan negara nu lima tadi teh istimewa. Memeh orang Maroko datang ka dia berjuang melalui Batuta. Sabaraha orang Maroko nu gugur di Demak, di Jawa Timur, Jawa Tengah, termasuk di Banten. Nu mantak keistimewaan Banten geus teruji ilmu dugalana lantaran tilu urang Maroko nu ka dieu ulama gugur kabeh. Hiji Batuta nu hebat, Ibnu Batuta terakhir orang Maroko anu berjuang di Banten, anu deuk siap segala-galana. Nyana neuleuh urang Banten geus nyingrai ka ditu melalui Maulana Hasanuddin Baduy. Ilmu di Banten teh pohara luar biasa, terketahui lain sekadar di Indonesia tapi di dunia. Nah, carita ilmu perdagangan pohara, sejarah geus ngajelaskeun. Kuari mah ilmu pertanianana nu mantak loba ngaran kadu di Pandeglang. Kunaon kadu loba ngaran? Kadu picung, kadu merak, kadu engang, kadu kadu banen, kadu, ah, ambalaya tak kadu. Kula diajakeun ka sasaha ge euweuh nu nyaho. Duka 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 boga sejarah baheula zaman perjuangan. Baheula lain Kabupaten Serang, Serang teh sawah nu mantak di dan Serang Belanda. Eta teh Serang teh cek urang Garut, Serang cek urang dieu mah sawah. Mun dilalakonkeun tah ngajadi Kabupaten Serang, ngajadi Kabupaten Pandeglang jeung lobana kadu kadu kadu. Eta teh ngabogaan sejarah-sejarah sejarah, termasuk kaduna ge ngabogaan sejarah anu luar biasa. Henteu semata-mata Habib Lutfi mere berkat tilu dus nu sakitu lobana jeung baragus kabeh. Horenganan aya makna anu tersimpan dina kadu teh, kunaon teu jeruk, kunaon teu apel, kunaon teu manggis, tapi kunaon kadu Habib Lutfi mere berkatna. Ai si eta mah tuh teh nyaho datang ka kuari kiat kitu-kitu bae. Sugan ngarti cucu kadu atuh henteu. Sugan ngarti naon eta kadu henteu nya mah pokona mah. Bahkan ku aat ge ieu teh dek dibere teh lain sakadar kadu tuh, kadu nu di semen ge dek dibawa kadu. Leg-leg ku sia kabeh. Aku teu ngarti-ngarti dah. Ya Allah ya Rabbi, aing boga babaturun ku kikiti. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, terakhir ieu teh haul Haji Arif. Tah tu tadi teh perjuangan datang ke gugur di medan laga. Urang doakeun Haji Arif ge mudah-mudahan nyana berjuang lain lalagan. Kukula mun diceritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan anak nyahona. Kula mun nyaritakeun ilmu Haji Arif leuwih tibatan aat nyahona kula insyaallah. Nyana mah nyaho dengan sakitu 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 kula leuwih aya ilmu nu istimewana di samping ilmu pertanian, ilmu perkaduan, aya ilmu nu teu dikanyahokeun ku aat, hanya sebeberapa gerintil nu nyaho, lain jelema biasa Haji Arif. Ngan kulantaran jam geus jam 10.30, iraha deui waktu insyaallah tah urang ngabahas kadu jeung naon sebabna loba ngaran kadu di dieu, jeung deui eta Haji Arif boga ilmu naon tah eta nu paling penting mah. Ngan kuari doana mudah-mudahan Haji Arif dihampura sakabeh dosana, dicaangkeun di kuburanana, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Guru-guru urang, bapak-bapak urang, bapak kolot urang, dulur-dulur urang nu maraot saantero nu haladir di dieu, khususna umumna di Kabupaten Pandeglang, Serang jeung Rangkas Bitung Lebak kabeh, mudah-mudahan dihalampura sakabeh dosana, dicaangkeun, dilegakeun di kuburanana, dibere kanikmatan kubur ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Doakeun aat sekeluarga oge para panitia, mudah-mudahan dibere jala lembar ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Urang hadir di dieu di akhirat mudah-mudahan disyafaatan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jeung urang mudah-mudahan maut husnul khotimah. Bi barakati ummil Quran. Al-Fatihah.